Sok ieu mumpung tiluan. Naon? Urang tatarucingan we mah. Nu eleh. Ada. Deui ngemitan ieu we. Ngemitan motor. Heeh. Mun bener jago panggihkeun tarucing aing. Anjing. Aing Aing ngerere. karena mumpung geus ngopi kan. Ya. Cing. Cing naon lah. Di dapur. Heeh. Aya gelas. Kopi sasendok, Heeh. gula 2 sendok, Heeh. banjur kucep panas terus dikucep naon? Ari was gitu. Naon? Kopi atuh tah. Anjing panggil we goblok. Padahal hese eta teh aing mah bisa atuh teh. Baru kena tauhid. Goblok anjing. Jero. Dia teh kenapa pertanyaannya orang sekali gitu ya, Pak. Itu kenapa? Di dapur. Di dapur. Kopi sasendok, Kopi sasendok, gula 2 sendok, gula 2 sendok. Dibanjur kucep panas tuluy dikucep. Jawabanna naon tah? Bisa waktu tuh sajam itu bisa. Oh, kudu spontan atuh. Spontan, pan dia kau aing bejaan. Kopi. Panggih ku si mah pada hese. Hiji deui. Cari leupeung. Aing bere. Ieu lu hese ieu. Oh, hese teuing. Moal. Tapi ku ieu mah. Ku aing bere. Di kandang. Heeh. Aya hayam. Hah? Di geroan teh dicalukan teh yang gegerem we embung. Nya samperkeun eh diangkat teh juk bijil. Buleud naon tah? Anjing wow, ban gitu. Naon? Cikula nu balik mah pertanyaan. Naon anjing? Eta masih anjing kapanggih deui wae goblok. Padahal balada aing bisa jeung teh arapal. Jero teh ilmu teh wae. Ah pinter ah mah. Geus ah beak anjing pertanyaan lagi. Beak? Beak. Padahal di